Syariatna urang teh sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela. Tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut. Hah? Kumaha nulakan eta panon, nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyona lamun lain tenyoeunana. Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ya cuk. Ulah saomong-omongna, ulah sateungeu-teungeuna, ulah sasiku-sikuna. Nu matak geuning memeh salat diayakeun heula abdas, mumah leungeun sasamet siku, mumah beungeut salegahna beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Nu matak jelema lamun tara mumah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandal kulit. Tah kitu.